Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak kumaha damang sadayana, mugi-mugi hidup sadayana dina kaayaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Hidup sadayana alhamdulillah urang tiasa patepang deui sareng pangajaran basa Sunda dina dinten ayeuna, pangajaran anu bade nyaeta ngeunaan kalimah pananya. Ukituna hayu urang ngadoa heula. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Saterasna naon atuh ari kalimah pananya teh? Kalimah pananya nyaeta kalimah anu fungsi utamana pikeun nanyakeun. Kalimah pananya biasana anu kahiji miharep jawaban. Jadi upami aya kalimah patanya, aya kalimah pananya, berarti eta pasti aya jawabanna. Anu kadua, ciri-ciri tina kalimah pananya. Anu tadi kahiji miharep jawaban, anu kadua ciri kalimah pananya nyaeta ditungtungan ku tanda tanya. Nah, tiasa ditingali bentuk tanda tanya teh seperti kitu. Anu katilu, ciri tina kalimah pananya nyaeta boga lentong anu khusus. Contohna upama urang naroskeun si anu bade indit. Nah, urang tanya, bade ka mana? Bade ka mana? Nah, lentongna khusus sapertos. Saterasna kalimah pananya teh boga sababaraha rupa. Nyaeta anu kahiji tiasa ditingali dina kotak nu kahiji kalimah pananya anu dipake kanggo nanyakeun barang. Biasana make kecap naon anu hartina apa. Nu kadua nanyakeun jalma make kecap saha atawa siapa. Anu katilu nanyakeun pagawean make kecap keur naon anu harti basa Indonesiana sedang apa. Anu kaopat nanyakeun sifat atanapi kaayaan anu make kecap kumaha. Anu kalima nanyakeun ukuran make kecap sakumaha atawa sabaraha anu harti basa Indonesiana nyaeta berapa. Anu saterusna nanyakeun tempat anu make kecap mana atawa nu mana atawa di mana atawa ti mana. Nah, eta nanyakeun tempat. Anu katujuh nanyakeun waktu lumangsungna hiji kajadian make kecap iraha. Anu kadalapan nanyakeun cara ngalakukeun pagawean make kecap kumaha. Anu terakhir nanyakeun sabab lumangsungna hiji kajadian atawa kaayaan make kecap naha atanapi make kecap kunaon. Tah eta rupa-rupa tina kalimah pananya anu tiasa dipake. Saterasna ibu bade ningalikeun contoh tina kalimah pananya. Aya kalimah yadi meuli buku. Dina kalimah di luhur ku urang bisa dijieun kalimah pananyana. Jadi nyata kalimah pananyana titik-titik anu meuli buku. Nah, sangkan merenah kalimah pananyana kira-kira tambahan naon ye dina titik-titik teh. Ku urang tiasa ditambahan kecap saha. Jadi saha anu meuli buku. Nyata kecap saha teh nanyakeun jalma. Saha anu meuli buku? Jawabanna Yadi. Contoh anu kadua. Titik-titik anu dibeli ku Yadi. Sangkan merenah kalimah pananyana ditambahan naon ye? Nyata bisa ditambahan naon anu nanyakeun barang. Bisa ditambahan kecap naon nyata anu nanyakeun barang. Naon anu dibeli ku Yadi? Jawabanna nyaeta buku. Tah eta tina contoh kalimah pananya anu tiasa ku ibu didugikeun ka hidup. Ayeuna urang lebet kana pancen. Pancena nyaeta ayeuna urang lebet kana pancen. Tadi ku ibu panantos didogikeun rupa-rupa tina kalimah pananya. Ayeuna pancena hidup ngadamel 5 kalimah pananya lengkap sareng tanda tanyana lengkap sareng jawaban tina kalimah pananya nuku hidup
dijieun. Kalimah panayana tiasa make kecap naon, make kecap saha, keur naon bebas 5 tapi kedah benten-benten nya. Saterasna ngeunaan naon kalimah panayana, ngeunaan naon bae, tiasa ngeunaan sakola, ngeunaan kegiatan hidup, ngeunaan babaturan, buh ngeunaan kulawarga. Jadi ngeunaanna naon bae tina kalimah pananyana. Mangga ku hidup didamelan sakitu heula pancen sareng materi anu ku ibu tiasa didugikeun. Hatur nuhun, mugi tiasa dipikahartos. Ibu tutup ku hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.